Ya la kalbin, ya la kalbin syururuhu kad tawala bi habibin, bi habibin habbal anama. Sok diajar, nyunah urang diajar, ameh nawak meh menang ganjaran. Jadi tawah-tawah ganjaran kemang kabita geus maot mah ku batur. Lain ukur ganjaran puasa na wungkul batur mah meunang ganjaran tajil, nya meunang ganjaran eta korma nyunah tea, nya meunang ganjaran suruput sabaraha kali tea? Ganjil tea, nya meunang ganjaran jam-jam kitu ngan lembun eueuh jam-jam Sumedang. Tos kitu kumaha? Geus kitu mah terserah Anda. Rek di wawelan ku sangu pe. Atuh rek henteu pe gantong loba teuing. Di mana tos buka eta maka tuluy ngadua ka Allah Taala. Tong waka tuang, tong waka naon? Diwargeun lah tengwaka. Pokona asal geus tajil tuluy ngadoa ka Allah Taala. Tah eta teh saat ijabah. Saat ijabah teh dina waktu tajil yakni dur am rot teh ngadoa. Teh dur am rot itu waktu ijabah teh, itu waktu ijabah teh Allah Taala nyayagikeun waktu ijabah keur jalma nu puasa. Dimana dina waktu buka, dimana dina waktu buka teh dawuhan para ulama sabada ngabatalan, lain memeh ngabatalan tapi sabada ngabatalan kunaon ku korma ku zamzam ngong ngadoa matak patokanana teh dur am rot ngong ngadoa jarowok ngadoa oke baca doa tea doa paragi bobor jauh geus kitu teh pamahan buru-buru ku doa hayang kabayar hutang ku doa hayang gitu sagala we heulakeun urusan kaakhiratan gabungkeun di dinya urusan kamaslahatan dunya. Kartos anak hayang saroleh sagalupa hayang bagja hayang maot husnul khotimah tek bengek tadi dinya teh teu bisa abdi mah bapa ngadoana ge ku bahasa Sunda nu Arabna mah eta we Allahumma laka sumtu ulah Allahumma kalaka huntu ema kalaka huntu we antem loba tatanya teh deruah. Nah geus kitu tuluy jadinya doa kunaon ku basa sunna ya Allah kitu mayun ka kiblat boga wudu singgah ta urang mah geus ngaji kudu beda jeung nu can ngaji dan nu geus ngaji mah geus aya pituduh ti Allah. Di mana rek buka puasa teh kudu baroga wudu sararea. Awas ya, sabab ngadua dina waktu boga wudu teh deui matak diijabah. Ngadua mayun ka kiblat teh deui matak diijabah. Ngadua bari nampakeun deungeun teh deui matak diijabah. Kitu. Ngadua bari keur kaayaan suci teh ye matak diijabah. Ngadua bari berjamaah teh matak diijabah. Gimana dur teh sok mayun ka kiblat. Hayang ngariung heula mayun ka kiblat. Tuh. Urang teh geus boga wudu, sok ngadoa rek urang rek caroge erek. Henteu we teu bisa ngahiji heuh urang masing-masing ka yang ngadoa, sok mayun heula ka kiblat atuh urang bari masak upamana sok geuk heula diuk dina korsi, sok am korma rot jam-jam. Teh jadinya mayun ka kiblat tamprakeun leungeun Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alaika tawakkaltu
wa rahmataka rajautu wa ilaika anabtu wa ala rizqika aftartu wa ala rizqika aftartu Allahumma zahaba adh-dhama wa btallatil 'uruq wa thabata al-ajr inshaallah ta'ala ya wasal fadli ighfir li alhamdulillah alladhi a'anani fasumtu wa razaqani fa'aftartu Allahumma waffiqna lis-siyam wa ballighna fihi al-qiyam wa a'inna 'alayhi wa an-nasu niyam wa adkhilna al-jannata bisalam ya 'azim ya 'azim anta ilahi la ilaha ghayruka ighfir li الذنب العظيم فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله اللهم إنا نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي وترحمني وتجيب دعوتي Ya Allah, tuluy urang teh menta itu menta ieu sagala rupa. Teu bisa nu pondok ning sok aya nu pondok. Allahumma laka suntu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kartos? Teu bisa Gusti abdi teh nyuhunkeun rahmat ti Gusti. Kita ku basa Sunda lah. Tah gitu. Eta teh waktu ijabah. Geus kitu. Preng weh tah channel teh. Sok huapkeun ari hayang mah. Tah aya nu baso, nu karedo, nu sagala rupa gitu sok. Geus kitu tuluy kumaha? Tuli syukur ka Gusti, tuli muji ka Gusti, maca alhamdulillahirabbil alamin. Tuli maca doa sabada tuang. Kumaha doa sabada tuang teh? Kumaha? Alhamdulillahilladzi at'amani hadzal ta'am razaqanihi min ghairi hauli minni wala quwwah. Tuh sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sajal mana maca doa dia sabada tuang leut maka dihampura sakabeh dosa nu kaluat jeung nu bakal datang. Geus kitu tuluy kumaha? Geus kitu tuluy siap salat magrib. Dol isya. Magrib. Tuluy salat magrib, tuluy qobliyah magrib heula, tuluy salat magrib, tos salat magrib ba'diyah magrib. Nak diisi di kuiridan. Hayang salat awabin der, salat awabin nepi ka isya. Salat awabin nepi ka isya. Saeutikna 2 rakaat. Tuh, lobana 20 rakaat. Tuh, salat naon hifdzul iman, ngaraksa iman 2 rakaat. Tuh, jalankeun. Hayang salat hadiah kali kubur sebut salat unsi teh, salat unsi teh. Ieu lain ngadaguan aya nu maot, da unggal poe jeung nu maot mah loba. Salat unsimah didawamkeun uwata salat magrib. Salat unsi 2 rakaat dawamkeun uwata salat magrib. Di mana urang ngadawamkeun salat unsi, unsi teh betah di kubur, maka di samping ti tuh ahli kubur nu ku urang dihadiahan ku ganjaran salat unsi ieu matak betah di kubur nikmati kubur urang bakal menang ganjaran sajumlah jelema anu dihadiahan ku urang matak hadiahkeun ka sakabeh mukminin mukminat muslimin muslimat salat unsi teh kitu ngan khususon anu maot ayeuna kitu kartos hartina teu tes. Geus kitu tuluy kumaha dakuan salat isya. Deur isya, begitu deur isya tuluy salat tuluy wudu. Geus wudu salat syukrin wudu deui. Geus kitu salat qobliyah isya, tuluy salat isya, tuluy ba'diyah isya 2 rakaat 2 rakaat. Lamun urang lalaki heuk asup ka masjid ulah poho setiap asup ka masjid salat tahiyatul masjid 2 rakaat beda jeung salat syukril wudu
ulah poho setiap asup ke masjid niatan i'tikaf. Ari sunatna i'tikaf teh tiberang tipeting sarua. Niat i'tikaf teh calik di masjid. Kumalamun abdi teh di buruan masjid asal nu ka asup masjid anu ka iuhan ku tuh kenteng masjid ye masjid didinya. Niat i'tikaf. Ngan lamun di lapangan masjid mah teu bisa niat i'tikaf. Teu bisa seperti urang di imah, teu bisa i'tikaf di imah. Tuluy ya preng we salat tarawih. Teh mun jadi makmum, makmuman mun jadi imam, imaman mun sorangan adaan lillahi taala. Niatan niat abdi salat dua rakaat tina tarawih. Salam-salam. Dek takbir pertama niat abdi salat dua rakaat tina tarawih. Kitu we lah. Ku bahasa Sunda, sa bahasa Arab nama usoli rok ataini minat tarawih. Ulah niat abdi salat tarawih. La tarawih mah 20 rakaat. Ku sabab dua rek dikeureutan ku urang niatna bagian tina tarawih kitu. Niat abdi salat dua rakaat tina tarawih. Adaan makmuman, mun jadi imam adaan imaman, mun sorangan adaan lillahi taala. Dek dicicil abdi peh cicil abdi maboga budak da ah rek dicicil we rek 2 rakaat heula atawa 4 rakaat atawa 10 rakaat heula peh engke janari saware kitu peh bari masak urang teh teh dipomokna geus kitu song deui salat deui tuluy gurah goreh deui song deui salat deui bawa aing mah sajadahna ka dapur salat di dapur. Nah, maknya salat di dapur, dapur teh pakai salat kurang lain maknya. Imah pakai salat, tengah imah pakai salat, kamar pakai salat, kasur pakai salat. Bisi ngahisab ka urang bagja jalma anu sakabeh tempatna dipake salat kumanehanana. Tuh, pakai salat terus. Gitu, bawa ka dapur sajadahna. Ari sajadah ibu-ibu ulah sok anu parokek. Parokek teu kumaha nu sarempit sehingga teu kawadahan mukena. Kedahna kedah anu kawadahan mukena, mata pan ayeuna maning loba sorban teh sorban paranjang kieu nu baradak tah kunu kieu ari sajadah teh. Teh jeropet eta mah lebar jadi si mukena teh kawadahan ke bisi mukena antel kana lantai-lantaina aya najisan kana najan geus diempel tapi can suci ceuk hukum engke moal jadi salatna. Beda jeung salat di masjid. Salat di masjid mah da teu make sajadah ge pek teh teu. Ngan lamun salat di imah urang kitu sok anggo sajadah nu lebar, sajadah nu lebar hese aya namanya tak ku sorban nu kieu ieu. Kartos. Teu boga saung kebat aya apan. Aya? Aya kayaknya. Teu gaduh eta we samak atawa karpet anu bersih. Ena Ramadan teh heungseuh seuheula ku urang teh paragi salat, khusus paragi salat di mana ti jaman heung ngaranggo senal. Ulah teu nganggo senal ari ti jaman teh ulah nincak deui kana lantai anu memang ieu lantai teh diragukeun kesucianana. Langsung we tina senal teh kalaca teh kana naon? Kana sajadah atau kana karpet teh bawa ka dapur kayaknya bari masak. Bisi tutung teuing atau bisi saat cayina salam assalam urang teh deureuy masak deui salam salam deureuy masak deui itung ku urang atuh aya abdi salat dicicil kitu salimolehna kumaha pan sok aya salimoleh teh heueuh sorangan we da salawat eta mah salat mah gerenyem we. Da teu aya salawat di antara salam jeung antara takbir teu aya. Salawat mah sa deui.
sunat salawat di mana baik gitu ngan selang salat iya gitu sok diusian ku ulama ku salawat ameh tu kosong tina kahadean ameh diusian ku kahadean ari salawat teh kahadean anu disunatkeun dina setiap saat gitu. Ah abdi bade ku Quran heuh pe ku Quran kayaknya gitu karena itu kartos abdi bade ku tasbih pe so ulama marajin we yeuh make salawat ditarikeun ameh teu tunuh teu ameh leungit tunuhna sok make jeung al khalifatul awal khalifah nu kahiji eta mah jeung pelajaran ameh jelema inget ameh wawuh ka sahabat-sahabat junjunan nu opat kitu sok ulama teh dibubuhkeun jenengan-jenengan sahabat nu opat ah pinter we sareng ulama mah secara tidak langsung mendidik umat supaya deket jeung sahabat mengenal terus ka budak-budak apal sararea lumayan teku taraweh padahal intina mah salat teh unggul ngebetem ge teu nanaon atau salat henteu ngan teh lamun dibandingkeun jeung nu bieu nu eueup tamtu jauh kaistimewaanna jadi nu bieu mah fardu kasamut sunat kalampah kancara ka kecrik rebon kasa kasair ngan ulah disair jeung buruina artina teh kumaha ini sair jeung buruina teh eta sok bari heureuy salatna tuluy bari suka siku geur salat teh kitu atawa bari seret-seret ha atuh jadi teu salat eta mah jeung buruy-buruyna di sair eta mah tuluy dipayi sagala rupa ulah eta mah ulah ya ulah lamun kira-kira rek make seredan ameh teu tuluh na kudu geus asalam-asalam geus assalam-assalam peh seredan ka dina jujur amitan oge pokona ameh teu tuluh we kitu ta peh tuh nah di Sumedang mah aya aya tarawih tos salat teh jujur amitan sagala rupa nah aya hadisna aya ieu mah hadis ngahilangkeun tuluh nah jadi babna beda ieu mah ulah asup kana bab tarawih tapi bab ngahilangkeun tunuh tepek rek silih keleketek pek wae tuh kartos itu kartos ah kita menang dicicil menang dicicin salam salam gitu ngadoa pek ah abdi mah ieu teh da rusuh erek langsung we abdi mah salam salam cong deui Allahu Akbar salam salam cong deui heuh pek teu nanaon beres yo 20 rakaat tak tuluy we salat witir sabar rakaat sarokaat ngan mun urang hayang leuwih untung tambahan 3 jadi 3 rakaat mun urang hayang leuwih untung witirna tambahan jadi 5 rakaat mun hayang leuwih untung tambahan jadi 7 rakaat mun hayang leuwih untung tambahan jadi 8 rakaat mun hayang sampurna tambahan jadi 11 rakaat kitu salat witir teh di baheula nepi ka incuan nepi ka janggotan nepi ka rek tereh bae nah da teu wawuh jeung witir 11 ngaji di baheula sigan oh jadi ustad kiai haji heh witirna anger we ti baheula teh celek teh ngan ukur 3 itu aing ku basur geus disebut kiai haji ustad heh geuning sarua we jeung tukang ngaramet eta mah malah eleh aing mah ku tukang ngaramet nu sok ngaji loba nu geus dawam 11 rakaat da witirna oge ah daripada henteu we Pak Abdi mah heuh ai daripada henteu mah pek atuh ieu mah dongeng bisi engke ka duhung
batur menang gudang witir, ai urang ukur menang laci witir kita tas witir kita batur mah menang gudang witir. Nah di masjid sok tilu rokat upamana tuh ai jadi imam mah memang kudu kitu. Jadi imam jamaah nu umum lah sok hayang loba-loba teuing jadi imam mah. Naon sababna? Atuh da jelema teh teu sarua tingkatanana. Untung daek salat oge. Jadi imam mah hiji tong lila-lila teuing ya. Tapi ulah matak gancang tuluy tukang beca ditabrakan. Aya tukang baso sisi jalan ditubrukan, tapi kapararaeh kabeh disupiran ku urang. Mobilna akhirna ditabrakan. Ulah kitu gede. Masjidna eueuh, panjang pondok eueuh, tumaninah eueuh. Kitu. Sok sing bener panjang gancangna teh sing bener sing tartib. Sing tartib kayaknya heugu guru heula kumaha off road anu kira-kira matak salamet kitu. Mun dipotong kumaha cara motongna kitu. Ngartos henteu? Eh? Ngartos henteu? Geus kitu tuluy kumaha? Di masjid mada tilu geuning, tapi abdi hayang langkung ti tilu. Carana ulah waka ditutup ku witir. Mun tilu teh dua heula tuluy hiji eta afdolna. Meunang disakaligusken afdolna ta duana heulakeun. Witir hijina panerikeun ngan lamun salat witir genap heula diheulakeun niatna kudu bagian tina witir. Sejak abdi salat 2 rakaat tina witir, sejak abdi salat 4 rakaat tina witir kitu lamun dek 4 rakaat. Ulah sejak abdi salat witir tangke witirna to dina anu ganjilna we nu tungtung teh. Temenang nu ganjil diheulakeun. Nu genap dipanerikeun. Temenang geus ganjil tuluy hayang salat witir deui ah rek ditambahan we kitu ku genap temenang atawa ku ganjil deui teu bisa sabab teu aya witir dina sapeuting terkecuali ngodoan witir anu ti heula. Ah abdi mah rek salat witir nu di masjid mah erek witir ngodoan nu ti heula ngamakmum kana adaan meunang imam mah adaan atawa urang jadi imam kusabab rumasa baheula teh tara salat witir teh ah abdi mah jadi imam niatna niat kodoan teh makmum niat adaan meunang nu di imah mah teh nu sabelas ayeuna mah aing mah nu di imah mah kitu meunang rek 3 kali 4 kali witir ge eta mah da nu sejenna mah kodo kahartos kahartos teu ari geus beres witir kumaha abdi teh engke wengi deui hayang tahajud reup heula kulem tuluy korejat hudang kengeng tahajud lain kengeng kuduna kitu cenah da cenah tos witir mah cenah da teu aya di tahajud mah di kuping teuing tuh eta mah salah paham we salah paham da ari ulama mah sadayana geus nguningakeun bral. Bra, dina kitab barantos dijelaskeun pra kayaknya geus beres witir oge prak tahajud sing saloba-lobana eta cenah anu nyebatkeun salat teh geus saputing teh teu leuwih tina 11 nu kedul eta mah nu kedul salah paham batur mah Ramadan teh tingali wuh ratusan rakaat dugi ka aya nu sawengi 1000 rakaat da urang mah tuman kedul kaget ngadenge batur anu 1000 rakaat teh ira euing aing mah salatna kitu bisa-bisa acan 1000 rakaat leres henteu geus nyobaan salat 1000 rakaat sok tanyakeun nyobaan can geus nyobaan acan sarua can nyobaan sarua ha
sarabara rakaat ieu tahajud, dua-dua tahajud mah kenging salat tahajud usoli sunat tahajud teu usoli rakaat ini minat tahajudi da tahajud mah dua ge jadi cukup mimitina dua tungtungna eueuh tungtungna tahajud mah eueuh bilanganna eueuh nepi ka mana nepi ka waktu subuh wae tahajud mah kitu tahajud dengan abdol na witir dipanerikeun. Contoh ah salat witir heula saware geus meunang 8 rakaat sesa ah 3 upamana ge dipanderita dina selang eta niat salat tahajud heula teng tahajud tungtungan ku witir anu 3 tea meunang eta meunang teh sawios-wios eta abdol na mah witir teh ditungtung ke ah witirna abdi marek janari sakalian bade sahur witir teh abdi hayang tahajud hayang nu leuwih abdol brah kahartos teu awas ieu ieu ilmu penting sabab di kalangan anu awam ieu teh loba nu teu harti masalah ieu teh masalah lo, malah loba anu diperdebatkeun di kalangan ustad nu teu harti deui da anu ngarti mah geus eces dina kitab geus jelas geus digariskeun diguratkeun didawuhkeun ku para ulama-ulama jumhur ka hartos teu jelas geus kitu kumaha lamun abdi pak kaboboan sehingga teu taraweh teh kengeng dikodoan satungtung bulan Ramadan mah kodoan we tarawehna oge teh kana naon ngan ulah ngadoan taraweh dina Sawal teh nya ya Ramadan mah teh kayaknya kodoan terus ya kartos kartos ka ieu lakonanan urang ari abdi menuju menstruasi kedah kumaha bapak kudu loba salawat der salawat gitu abdi menika abdi mah teu kenging ganjaran saum nu menstruasi mah justru leuwih gede ganjaranana tibakan anu saum niatan begitu menstruasi teh unggal janari niat abdi gitu teu saum hartina niat abdi ngajauhan awas nu diharamkeun ku Allah karena nu men mah haram puasana jadi niat ngajauhan nu diharamkeun teh wajib hukumna matak anu puasa meunang ganjaran tina puasana anu men mah meunang ganjaran tina ngajauhan haram kahartos kahartos eta teh sami bisa leuwih tibatan anu puasa. Na make leuwih puasa mah kudu make syarat rukun ya. Kudu make ikhlas. Tuh, ari nu men makeun bae teh ikhlas. Tu make syarat rukun, moal sieun kuria nu men mah moal. Aya nu men ria. Ria ku teu puasana aya. Heeh, kitu. Moal matak jol meunang ganjaran. Udah batur mah bapak kenging ganjaran ngaos Quran, kenging ganjaran itikaf, kenging ganjaran taraweh. Urang ge niatan we niat ngajauhan haram di antaran diharamkeun teh maca Quran keur mente. Jadi batur meunang ganjaran tina Quran, urang meunang ganjaran wajib. Tegasna ngajauhan nu diharamkeun. Kahartos? Kahartos? Batur meunang ganjaran itikaf salat taraweh urang mah niatan Gusti abdi teh hoyong taraweh tapi abdi diharamkeun ku Gusti salat diharamkeun itikaf abdi mah sejang ngajauhan we anu diharamkeun ku Gusti teh maka diganjar ganjaran ge ganjaran wajib nu taraweh mah ganjaran sunat mun meunang ganjaran kitu oge mun khusu salatna tapi nu men mah teu make khusu teu make nanaon bari hees ganjaran ge wajib kahartos teu eces oh bejakeun ka sararea ka ieu teh nya bejakeun ka sadayana kitu sok aya nu mengeluh nya teu da bobong ke umureun bulan Sawal abdi teh kedah ngodoan deui ari men mah tah eta keuntunganna deui teu nya bulan Ramadan meunang ganjaran nya bulan Sawal meunang
ganjaran. Nyapan musanes mah saum sunat ke Sawal teh urang mah di mana ngodoan Ramadan dina sasi Sawal nya Ramadan katutupan kodona nya sunat Sawal kage moal ku urang teh. Kartin teh. Nu kitu teh perlu ka samu sunat kalampa. Ah geus untung tah nu men mah. Untung atuh abdi teh hayang men. Ulah hayang men mah. Ha? Kumaha dikeresakeun aku Gusti? He. Kartos teu. Eces. Ari abdi kumaha bapak abdi mah termasuk yang menyusui? Abdi mah termasuk yang menyusui nuju hamil. Lamun bae nu menyusui aya pengaruh mun dicanak saum, pengaruh ka budak netak mencret, diwenangkeun ku Allah buka. Sok buka kainya. Ya, niat urang buka teh ngalap kawenangan ti Allah Taala. Tapi ulah gana-gana jol pedah-pedah nu hamil meunang buka kabeneran itu dia aing jadi ngeuneuh teu puasa lain kitu. Dilatih ku urang, dilatih. Tuh daseur anu hamil memang kalaka alus di bawah saum teh. Ngan samemehna meureun saurna kudu rada gede. Kenging abdi teh upami nuju saur ngaleut obat mah nu kitu mangga teu makruh henteu pek. Sing gede saurna. Mun hayang kuat dina waktu saur teh nuang korma deui eta mah kuat. Tong seueur-seueur ting 11 sikil. 11 sikil da teu loba. Eta mah kuat si peujit teh jadi kuat moal peujit Quraisyin. Moal mulai peujit Quraisyin moal bakal kuat. Hartos yang ngomong awartosan gitu leut sing seueur tuh kartos itu kartos itu gitu. Lamun memang bener-bener aya pengaruh ka budak buka catat engke kedah kumaha abdi kodoan sarta difidyahan dua nu hamil anu menyusui nya kodonya fijah eta mah teu sabaraha fijahna tina sadinten saleter we kasapa sih keuna ka fakir miskin kumaha niatna niat abdi ngaluarkeun fidyah wajib teu dina hate teh niat abdi ngaluarkeun fidyah wajib tina naon tina teu saum Ramadan. Tuh, tina ninggalkeun puasa teh. Tuh, pasihkeun tah si beas teh ka fakir miskin. Kartos teh. Enteng. Enteng. Kodo mah misah we, kodoan ku urang. Tuh. Enteng. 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 Ari nu menstruasi kumaha nu nifas kumaha nu ngajurut ieu kumaha ieu. So, nah abdi teh kedah make fijah henteu nu kitu mah nu teu damang kumaha teu kedah make fijah. Sabulan full teu damang naon ge Pak, teu kedah nganggo fijah. Kodoan we mun cageur. Dagoan cageurna. Oh, damangna geus ka 3 taun teu damangna ka jeunteu aing nepi ka 5 taun oge. Ka hartos henteu. Ka hartos henteu. Kumalamun teu damang sabulan puasa, Pak. Ai tos teu damang teh barang sasi Sawal teh maot we. Teu aya nanaon. Teu dosa, teu. Teu kedah dipijahan, teu. Kartos teu. Ai nu kedah dipijahan nu kumaha cenah teu damang kedah dipijahan nu teu damang nu kira-kira ceuk dokter moal cageur panyakitna teh. Da eta mah da geus eueuh harepan deui nu kitu mah saperti aki-aki nini-nini nu geus kolot pisan anu geus teu mampu ngalakonan puasa atawa nu pikun eta mah pijah wungkul eueuh kodo tina sadinten sa leper ka hartos henteu. Ka hartos henteu. Aya nu nyabaan nu muka ke dina nyabaanana nu nyabaan dua pamonokaneun dua marhalah teh seperti tidak ke Jakarta
Kumatan kitu asal urang ini ti lemur keluar ti batas lemur urang memeh subuh, maka menang di perjalanan buka puasa najan kuat, najan kuat. Ngan lamun puasa kuma eta leuwih utama puasa ketimbang buka. Ya boga ganjaran deui mun puasa teh ada urang mah kuat puasa we di perjalanan ge leuwih utama. Mun buka urang didinya menang, menang. Lamun ayeuna dirinya urang buka, apakah engke kedah dipijah? Henteu, tinggal kodo wungkul. Kartos henteu. Kartos. Jelas. Lamun abdi-abdi pohon niat kumaha wengina? Wajib niat setiap wengi, wajib. Lamun kasubuhan pohon niat atawa ragu abdi teu geus niat atawa acan puasa tuluykeun engke kodoan. Kedah ngangofidyah? Henteu. Kartos kewe kodoan, matak ulah pohon niat. Duh. Malah dina penting nu pertama seperti ayeuna, niate kudu ditambahan niat saung sataunun. Sakumaheun? Sabulaneun. Meh naon? Ameh mun urang maot isuk ninggeto cenah tampo ganjaran sabulan teh. Kartos henteu. Kartos henteu. Sanes kieu. Sanes ameh lamun abdi poho isuk niatna wengi neuk poho geus kaniatan ti ayeuna lain da anger niat romad niat saum Ramadan mah kudu unggal peuting ngan ieu afdol lamun niat sabulaneun dina peuting anu pangawalna ayeuna atos ayeuna niat tos anu keur sabulaneunana nu acan heuh niat teh nu acan mah ti ayeuna niat abdi bade saum sasasih Ramadan ayeuna ke fardu karena Allah Ta'ala gitu terus niat ayeuna ge niat gitu kartos kartos jelas areta dina awal geuning pa aya kuramas sunat ngahormat Ramadan eta mah malah unggal poe. Ibu-ibu, bapak-bapak, sadayana, mun urang hayang boga ganjaran hormat bulan Ramadan, salah sabis hormat teh adus. Kitu. Adus ya unggal naon? Unggalungi teh kitu. Aye bade taraweh teh sok adus teuanan. Kartos? Ya. Kartos henteu? Kartos henteu? Oh, seulaanana sakitu karena ayeuna waktosna sahur. Mudah-mudahan ieu teh sing barokah keur sadayana. Ke urang tuluykeun deui dongengna ya. Dina pangaosan berikutna wallahu a'lam bissawab. Moga-moga sing manfaat. Moga-moga sing barokah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.